نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مالكي يوم الدين. Ibu, Bapak, miwah sadaya nunuman Islam anu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Puji miwah syukur urang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala rahing kalayan pangarsamentena dina danget ieu urang sadayana masih keneh tiasa ngamangpaatkeun sesayuswa urang sadayana gesan dianggo nyumponan sabagian ibadah anu ditugaskeun ku Pangeran urang sadayana ka urang tegasna ngalaksanakeun talab ilmu. Bapak miwah bu sadayana anu simpul hormat, poe nyambung ka minggu, minggu nyambung ka bulan, bulan nyambung ka taun. Di waktu ka waktu upami segu urang sadayana dilalekan, umur urang teh sanes nambahan. Ini jelas malah ngurangan. Hiji wanci diri pasti pinangih jeung pati, raga pasti kajajal ku ajal. Allah Subhanahu wa taala ngandika dina Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut tsumma ilaina turja'un. Sakabeh anu ngabogaan jiwa pasti bakal ngarandapan maut, terus nya ka kami aranjeun baris dipulangkeun. Kaya gunung luhur anu bisa dipake nyumput nalika Ijrail datang ngajemput. Kaya sagara lega anu bisa dipake ngojai nalik sangkan urang sadayana bisa salamet tina ajal. Aina matakunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musayyadah. Pangandika Allah Subhanahu wa taala, di mana bae aranjeun jumput, di mana bae aranjeun aya, maut pasti nyampur ka aranjeun sanajan aranjeun aya dina benteng anu kokoh anu weweg. Tubalik itu pati sifatna pasti kang urang sadayana, ajal sifatna mutlak. Nalika ajal datang, maka harita keneh nyawa urang sadayana ngalayang. Wala yuakhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Pangandika Allah Subhanahu wa taala jeung Allah maparin tempo ka hiji jiwa di mana ajal datang ka eta jiwa. Iwan filah rahimakumullah, alatan kitu pati ku urang sadaya teu peryogi dipikarisi, ajal teu peryogi dipikarempan ku urang sadayana. Anu peryogi dipikarisi ku urang sadayana dipikarempan ku urang sadayana lain urusan maut, lain urusan ajalna, tapi anu kudu jadi bahan pemikiran urang sadayana kumaha upami ajal lengkap ke urang sadayana, urang can siap bekal, urang can siap can tatahar keur nyahareupan alam anu baris datang sabada alam dunia. Naon sababna? Sabab maut kang urang sadayana sanes tungtung hirup gitu.
maut mah ngan ukur panto anu nyambungkeun antara alam dunya jeung alam sabada alam dunya. Al mautu babun ari maut teh panto. Panto mah sifatna nyambungkeun siga panto di urang, panto masjid nyambungkeun ruangan masjid jeung tempat anu aya saluarun masjid. Maut baris karondapan ku urang lirik barat kitu nyambungkeun antara alam dunya anu keur ku urang sadayana ayeuna di pilampah keur di sorang jeung alam sabada urang sadayana nganturkeun alam dunya. Lamun kitu maut teh ngan saliwat datangna ka urang sadayana. Tah sifatna pasti eta teh ka urang. Kulantaran sifatna pasti moal bisa disieun-sieun, moal bisa dimung-mung. Jeung teu perlu urang dipikasieun, teu perlu dipikambung, sabab dipikasieun dipikambung ge pasti maut mah bakal tumiba kana diri. Anu perlu dipikirkeun ku urang sadayana ti kiwari, kumaha lamun seug maut datang ka urang, urang dina kaayaan can siap gitu. Sedangkeun maut mah pan teu pernah pancakaki. Lamun urang ka makam ka pajaratan umum tingali aya kuburan teh anu sahasta, aya anu sadupa, malah mentas ti sadupa. Ieu teh nuduhkeun yen patih teu pilih-pilih gitu, rek kolot rek budak. Lamun geus waktuna ditangtukeun ku Allah Subhanahu wa taala kudu maot, maka harita keneh manehanana kudu ngantunkeun alam dunya. Wargi sadayana tak kitu. Jadi anu kudu dipikasieun ku urang teh kumaha? Upama seug nalika datang ajal ka urang, urang dina kaayaan can siap. Aya dua perkara anu can rengse nalika manusia kadatangan ajal. Anu kahiji anu can rengse teh nyaeta kahayangna. Setiap manusia anu maot nalika ajal datang ka diri manehanana teh kabehanana ge kahayangna can rengse, angen-angenna can rengse. Rek kahayang anu positif, rek kahayang anu negatif, sadayana kita acan aya nu rengse. Sanajan umurna geus puluhan tahun, geus ngadeuketan 100 ceuk babasana, tapi ka ajal datang teu acan teu aya jalma nalika maot kahayangna geus rengse. Sabab kahayang mah perkara anu taya tungtungna. Rasulullah SAW kados ngagamarkeun segi opat gitu tah. Segi opat, jadi aya garis ka dieu muntas, terus antara sisi kotak ieu teh aya gurat-gurat laletik gitu tah paronok. Cek Rasulullah tah ieu teh umur manusia, can ieu umur manusia, ieu kotak teh batesna ajal, tah ieu nu meuntas ka ditu teh kahayangna, garis nu meuntas ka ditu kahayangna teh. Jadi setiap manusia anu maot teh kahayangna can tamat. Sumkuring kantos emut kapungkur nalika pun adi dirawat di Hasan Sadikin, gigireunana teh aya pasien panyawatna tumor ganas tos stadium 4. Ku dokter matos diponis diprediksi yuswana moal lami dan memang teu lami ti harita teh. Ngan nalika harita manehanana keripuh gering kerburial muncelik nalika datang hiji puterana duka ieu teh kapercantenanana panganten nalika jagjagna eta ngadak-ngadak ngorejat naon nu ditanyakeun ka anakna jaang cenah kade sawah anu di ditu teh nu ditawarkeun ka maneh teh beuli ku maneh padahal dina kaayaan keur engkakan hampir sakarat gitu. Nuduhkeun yen manusia teh dina kaayaan tungtung hirupna teh kahayangna masih keneh panjang. Tangtu rupa-rupa kahayangna aya nu keur ngabangun masjid can rengse. Nalika maot teh harepanna mah hayang rengse heula ta masjid teh. Nalika ngabangun madrasah anu boga usaha hayang leuwih maju heula jeung sajabana. Jadi teu aya manusia nalika maot kahayangna teh rengse. Anu kadua anu can rengse nalika manusia maot teh nyaeta balitungan amalna. Teu aya hiji jalma maot tos rengse balitungan amalna. Wargi-wargi sadayana tah urusan balitungan amal ieu kabagi dua.
aya balitungan amal manusia nu maot teh jeung manusia can beres jeung Allah oge can beres. Aya manusia nu maot hitungan amal geus beres jeung papada manusia tapi jeung Allah mah can beres gitu. Kumaha contohna hiji jalma anu maehan di Indonesia ieu atawa di negeri anu teu manggunakeun dasar hukum Islam. Tuluy we dihukum manehna teh. Dihukum 15 tahun atawa 20 tahun atawa saumur hirup. Geus kitu manehna maot. Maka itu urusanna can beres duanana ge jeung manusia can beres jeung Allah Subhanahu wa taala can beres. Pan eta geus dihukum cenah 15 tahun eta mah beres ceuk urusan ceuk hitungan manusia anu nyeun undang-undangna kitu nya. Dihukum saumur hirup pan eta geus beres jeung papada manusia mah can da beresna hubungan jeung papada manusia hukum jeung papada manusia anu bener mah nu maehan teh kudu dipaehan deui atawa mayar diat anu disatujuan ku kulawarga anu dibunuhna gitu. Jadi lamun ngabunuh di negara non muslim gitu di negara anu dasar hukumna lain Islam maka itu jeung manusia can beres jeung Allah Subhanahu wa taala can beres nalika maot teh anu maok sami itu pan geus dihukum sanajan korupsi triliunan ge dihukum nepi ka 2 tahun gitu lila pisan 2 tahun korupsina 2 miliar korupsina 2 miliar dihukum 2 tahun gitu cek manusia ieu mah cek nunjieun hukum eta beres teh naon sababna cek hukum Islam macan beres berarti ngalamun ditangtukeun ku nu kodina nu Islam ku syariat Islam kudu ditegteg heula leungeunna. So Rasulullah ge pan lamun anak kaula maling lakoto tu yadaha kaula anu negteg leungeunna ge cek Rasulullah teh. Tah lamun maling di Indonesia, ngabunuh di Indonesia, jinah di Indonesia, tuluy manehanana maot salah sekarang lapan hukum di dia maka mengupandangan Allah mah can beres tapi di dunia lagi tuluy engke di akhirat kan tenan mayunan Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua aya jalma nalika maot sabagian urusanana geus beres jeung manusia tapi anger jeung Allah mah can beres gitu. Naon contohna si anu tadi maling manehanana jadi warga negara Saudi Arabia kapanggih tuluy dihukuman ngagunakeun hukum hududnya tuluy di hukuman nanti secara islami maka beres eta urusan dunia tinggal engke balitunganana jeung Allah Subhanahu wa taala. Anu zina nu ngagunakeun hukum Islam negarana pemerintahanana lamun pelaku zinahna can ngarumah tangga maka kudu dirangket pun sekali gitu. Nalika nu zinahna geus ngarumah tangga maka kudu dirajam nepi ka maot gitu warga sadayana. Tah lamun ngalaksanakeun zinah di negara Islam tuluy dihukuman secara Islam maka rengse di dunia urusan anak jadi panebus dosana teh kudu di baledogan tapi kapaeh gitu upamina tema tapi jeung Allah Subhanahu wa taala mah anger can rengse sabab eta teh iwatu malimullah can bukti pikeun marahanana ku cara kieu teh nya Allah Subhanahu wa taala ngahampura tapi teu pintu gitu urang sadayana. Saur Rasulullah SAW salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bisab'in wa isyrina darajatan. Ari salat berjamaah teh cek Rasul eta 27 derajat lebih utama tibatan salat ngorangan kanggo bapak-bapak ieu. Teras we bapak ngalaksanakeun salat berjamaah subuh, zuhur, asar, maghrib telas berjamaah. Eta teh janji ti Rasul menang pahala
menang kahadean 27 derajat tibatan salat sorangan terus jalma nu hiji deui salat teh di imah we gitu sarjan lalaki teh nyorangan we di imah tara berjamaah geletuk we maot dianana warga di sadayana anu kita berjamaah di masjid maot anu salatna di nyorangan we di imah maot geus rengseng teh urusan acan teu acan warga di sadayana Bapak nusuk sholat berjamaah di dia tos karaos mana pahala 27 tikal teh Allah Subhanahu wa taala teh kan teu acannya jadi nalika manusia maot can beres urusanana urusan hirupna ibu-ibu getol ngaos tiap Senin tiap Kemisnya saur Rasulullah teh man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalihha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun walamun harfun wa mimun harfun kitu pan saur Rasulullah sing sajalma anu maca Al-Qur'an sahuruf maka keur manehanana dibere hiji kahadean sarta eta hiji kahadean teh dikalipetkeun jadi 10 kahadean sedangkan kaula menyebutkeun jeung Rasulullah yen alif lam mim teh sahuruf tapi alif lam mim teh alifna sahuruf lamna sahuruf mimna sahuruf jadi cek Rasulullah maca Al-Qur'an mah rek ngarti rek teu ngarti meunang pahala maca alif lam mim naon hartos nabung hartos teu teu kahartosnya teu apal hartosna naon alif lam mim teh tapi nalika jalma maca tina Al-Qur'an alif lam mim tos 30 kahadean Rasulullah sallam anu jadi patarosan tos karaos ku ibu janji Rasulullah anu nembe ngaos tiap dinten Senin tiap dinten Kemis sana seukur sahuruf 2 huruf sekali ngaos tepan ratusan huruf pomo diuwihan dipapai gitu tajang dia Rasulullah teh pasti ieu teh mustahil lepat nangan jadi patarosan tos karaos ku ibu teu acan jelas kapannya teu acan karaos nah kanalika ibu pupus berarti aya perkara anu can rengse urusanana naon urusan pahala tina maca Al-Qur'an ieu teh rahimakumullah tak kitu jadi nalika manusia maot teh aya 2 perkara anu can rengse anu kahiji kahayangna angan-anganna anu kaduanya eta balitungan amalna balitungan amal manusia aya anu can rengse jeung manusia can rengse jeung Allah Subhanahu wa taala aya nu rengse jeung kepada manusia tapi jeung Allah mah anger can rengse tak kitu ihwatu rahimakumullah salajengna tadi urang sadayana aya wates hirup di alam dunia teh mun teh mah tungtung hirup urang teh maot gitu nalika urang hirup di alam dunia dibere umur pamana teh mah 50 tahun geletuk teh maot lamun maot teh tungtung hirup urang kumaha nasib tadi anu sok salat berjamaah di masjid tukang ngaos Al-Qur'an anu nalika dihina ku batur sabar nalika dipaparin kanikmatan syukur kumaha kayaanana kejadianana rugi ipanya tukang salat berjamaah rugi tukang maca Al-Qur'an rugi naon sababna sabab begitu maot tamat urusan can beres gitu ihwati rahimakumullah ngan kana urang sadayana teu kedah alit harapan teu kedah naon teu kedah seber teu kedah hariwang sok sanaos urang bakal ngarandapan maot tapi maot teh lain tungtung hirup ke urang sadayana dalam tungtung hirup mah nu rugi jalma nu iman nu rugi ahli ibadah nu untung saha nu untung jalma nu hirupna ngalajur nafsu nalika maot geus beres keur hirupna teh korupsi ngabalog ngarampok mitnah batur ari geletuk teh maot ngeusan geus genah warnanya anu rugi anu dihirup di alam dunia merekatkeun diri nahan nafsu nyumponan ibadah ka Allah nahan perkara-perkara anu manehanana resep tapi dicegah ku Allah Subhanahu wa taala nalika maot teh aya nanaon maka rugi keur manehanana
Ieu teh manrimakumullah ngantong salempang Allah Subhanahu wa taala ngajangjian ka urang sadayana. Pangandika Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Anbiya ayat ke-47. Wa nadul mawazinal qisto liyaumil qiyamati fala tudlamu nafsun syai'a wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafabina hasibin. Itu pangandika Allah Subhanahu wa taala. Pangandika Allah jeung kami masang nempatkeun timbangan-timbangan amal kalawan tepat, kalawan ngepas dina poean kiamat sauranjeuna. Maka teu aya hiji jiwa oge anu dirugikeun sanajan saeutik. Sok sanajan manehanana ngamal, sok sanajan amal nu diperamalkeun ku manehanana teh ngan sagede siki sasawi ceuk babasahanana, maka pasti saur Allah kami baris ngadatangkeun ganjaranana, ngadatangkeun balitunganana sarta cukup kami we cenah anu ngitungna ge anu ngahakimanana ge kitu warga sadayana. Jadi tong salempang sok salajan nalika urang salat berjamaah can karaos ye pahalana ti Allah teh. Nalika ngaos Al-Qur'an mana anu sahurup 10 pahala atau 10 kahasayan teh can karaos. Ku Allah Subhanahu wa taala engke bakal dibuktikan dina poe kiamat moal aya sakebul bakat oge amal anu teu aya balitunganana dipayeunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun kitu urang ngedamel kasayang di alam dunia tapi teu dipaparin pahala kontan ku Allah Subhanahu wa taala, ieu teh tabungan urang nuju nenden mirabeui keur sampeureun di alam kahirupan jaga gitu. Bapak Ibu mewah para umat Islam nu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi nalika anjeunna nafsirkeun ayat ka-4 surat Al-Fatihah nyaeta Malik Yaumiddin, saur anjeunna idza kanat kullu ni'amillahi tastahiqqul hamda fa inna maliki yaumiddin tastahiqqul hamdal kabira gitu. Sarayana nalika sakabeh kanikmatan anu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka manusia di alam dunia ngabenerkeun pikeun aya anak pujian nyaeta ku sikep nyukurkeun ka Allah Subhanahu wa taala dina hate, dina lisan, dina pagawean, maka saestuna saur anjeunna ku ayana maliki yaumiddin mah nyaeta poean balitungan di akhirat jaga, maka ieu teh ngayakinkeun yen ayana pujian anu leuwih gede, leuwih rahaka nyaeta rasa syukurna tina kanikmatan nu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala engke di yaumiddin gitu. Naon sababna li'annahu law lam yujad yaumul hisabi la najalla bi maladunya syururan. Sabab pikeun manehanana lamun teh mah yaumiddin teh poe balitungan teh teu kapanggih di akhirat gitu, maka anu untung jalma anu dihirup di dunia minuham kahirupan dunia ku kagorengan-kagorengan gitu. Di dunia geus menang gaji ratusan juta, kabita aya duit sabeteun ye sabat gitu. Hayang judi, hayang jina gitu. Minuhan kahirupan dunyana ku kajahatan ku kagorengan. Maka lamun teu kapanggih engke di akhirat kana disebut yaumiddin ya, yaumul hisab teh, maka anu ngarasa untung jalma anu minuhan hirupna dalam dunia ku kajahatan dunaan yujazi ala ma fa'ala soner narima balasan tina naon perkara anu dipigawe ku manehanana.
jadi genah geus hirup di dunia ngalajur nafsu sagala kasorang sagala naon boga gitu ari tengke maot teu papanggih jeung poe balitungan nya genah keur manehanana gitu hirup di dunia mudah meduh sagala kasorang bari ngarempak hukum di dituna balitungan tina amal anu digawe kumanehana di alam dunia walidhalika lianna maliki yaumiddin hiyal mizan jadi saur anjeunna saur Syekh Mutawalli Asy'arawi anu disebat yaumiddin we maliki yaumiddin teh eta disebat mizan we cenah timbangan amal ka urang sadayana jadi jalma anu getol ibadah anu taat ka Allah nalika di dunia teu karasa pahala ti Allah Subhanahu wa taala can jelas gitu maka tong salempang engke di ditu aya anu disebat mizan timbangan amal bakal ditimbang ngabehanana salajan sagede kebual bakal aya balitunganana di payeunan Allah Subhanahu wa taala tah salajengna saur Syekh Mutawalli Asy'arawi engke sabada ngarandapan ngalaman yaumul mizan teh manusia bakal dibagi jadi dua kelompok anu kahiji aya manusia anu kagolongkeun ka ahli dunia aya manusia anu kagolongkeun ka ahlul akhirat manusia ahli dunia nasibna engke di akhirat timbangan amal nyongeat kana kagorengan langsung ngagejebur ka neraka asup ka neraka sarta anu disebut ahlul akhirah manusia kagolong ka ahli akhirat nyaeta anu nalika di duniana mereketkeun diri taat ka Allah mereketkeun diri nyingkahan tidak perkara anu dicegah ku Allah Subhanahu wa taala sanajan can karasa pahalana gitu maka nalika ditimbang ke amalna di ditu di yaumul mizan nyongeat kana kahadean maka langsung asup sawarga eta kitu ngan aya dua kelompok sorry Imam Asy'arawi gitu teh wargi sadayana anu jadi patarosan ari bapak ibu oke di akhirat bade milih nu mana ya bade milih jadi ahli dunia atau ahli akhirat bu paler betul bu palai jantan ahli dunia palai jantan ahli akhirat gitu seragamnya galaranana saudara lagi tangtos miharep palai jantan ahli akhirat sabab belum menjadi ahli dunia mah misi kena kasawarga ge kudu asup heula kana neraka naudzubillah min dzalik moal pikuateun kapepel ibu wae ngagoreng beut minyakna ngeceret ka dieu kuat ka ngerepeng gitu ngarokok sekarna metel kana leungeun ngerepeng ieu kudu asup heula ka neraka anu panasna 70 tahun seuneu nu dipake ku urang di alam dunia entong tahunan di akhirat sapoe di akhirat ya sapoe di akhirat kerja laman udara kamal 50.000 tahun ban ibarat 50.000 tahun di alam dunia saja mu di akhirat sabaraha tahunan alam dunia moal pikuateun lah mending jadi ahli akhirat palai jadi diwartosan kumaha carana sangkan jadi ahli akhirat simkuring teu tiasa ngawartosan orang taroskeun ka dina eta anu diningakeun ajeuna nguningakeun kieu meningakeun pengalamanana walaqad dakhala ahadul ashkhasi ala rajulin minas solihin faqala lahu uridu an arifa anna min ahli dunya am min ahli akhirah sari Imam Asy'arawi kantos aya sumping hiji jalma nepangan ka jalma ti kalangan jalmi-jalmi anu soleh cenah kitu terus pok eta jalma teh nyarita simkuring teh cenah nepangan ka salira teh lantaran miharep bade tumaros simkuring hoyong terang ari abdi teh cenah ieu teh kalebet ahli dunia atawa ahli akhirat hayang nyaho jalana nanyakeun ka jalma soleh ari abdi ieu teh ahli dunia cenah ahli akhirat gitu cek manehanana teh faqala lahur rajulus sholihu maka pok jalma anu saleh teh ngajawab ka eta jalma anu nanyakeun teh
Kieu jawabanna teh innallaha arhamu bi ibadihi falam yaj'al mawazinahum fi aidi amsalihim. Cek jalma soleh kisilah cenah saestuna Allah mantena teh mahanyaa ka hamba-hambana maka mantena henteu ngajadikeun teu nyiptakeun teu ngersakeun timbangan-timbangan amal mizan-mizan hiji jalma teh aya dina kakawasan jalma anu sejenna gitu. Jadi lamun salira naroskeun ka simkuring nah salira jalmi kalebet ahli dunia atanapi ahli akhirat di simkuring mah teu aya keur nimangna gitu. Rek kumaha nimangna cenah simkuring bisa nangtukeun salira ahli dunia ahli akhirat da teu aya timbanganana di simkuring mah ngan panimang amal batur pan hese nya punten ngameun ari abdi soleh doraka mah tiasa nya mah tiasa begitu. Famizanu kulli insanin fi yadi nafsihi itu eta jalma teh ari timangan amal hiji jalma mah setiap jalma mah ayana di dirina sorangan cenah. Jadi lamun antum nanyakeun ka anak gitu muncul sok biasa menggunakan bahasa Arab memeureunna salah dikuring mah aya timangan amal anjeun aya timangan amal anjeun mah ayana di diri anjeun cenah. Limadha nah cenah cek itu teh cek anu nanyakeun teh bet kitu li annaka tastati'u an tagishan nasa innaka nafsaka alasan lapangna ayat timbanganana di diri anjeun teh anjeun bisa ngabohongan batur tapi anjeun mah bisa ngabohongan diri sorangan sakumaha kuring lamun ditanyakeun ku anjeun nya bisa we ku kuring sebutkeun anjeun ahli akhirat sabab keur ngageunahkeun hate anjeun. Jadi timbangan amal urang teh lain aya di batur aya di diri urang sorangan boga rarasaan. Nalika urang ngabohong bisa wae batur dibohongan ku urang. Abdi mah nampi hadiah di pasihan tepang sareng Jokowi di jalan dopisihan artos 300 juta itu bungkus gitu. Bisa we ngabohongan batur mah. Tapi teh mah moal bisa dibohongan gitunya. Abdi mau ngitaha pengit nepi ka cituk saja F3 inget kana dosa euna jawaban diri sorangan nya tah kitu saur jalma saleh teh jadi tong nanyakeun ka kuring cenah salah alamat rek nanyakeun diri anjeun ahli akhirat maneh da timbangan amal maneh mah ayana di diri maneh mizanuka fi yadaika timbangan diri anjeun mah ayana di kene dina dua leungeun diri anjeun ka kawasan anjeun tastati'u anta rifa anta min ahli dunya am min ahli akhirah lamun nanyakeun ka diri sorangan cenah gerasa anjeun bakal mampu ngajawab nah anjeun teh sub ahli dunya atawa ahli akhirat Allahok kan nanyakeun teh eueuh cenah salah nanyakeunnya kejalakeun nanya ka jalma anu saleh teh cenah geuningan kudu nanya ka diri sorangan wa qala ar-rajulu kaifa dzalika terus eta jalma teh nanyakeun naha cenah bet kitu faraddal abdus sholihu maka jalma anu saleh teh ngamalik kajawab ka jalma anu nanyakeun teh kieu we cenah cek jalma anu saleh teh contohna mah idza dakhala alaika man yu'tika malan wa dakhala alaika man ya'khudhu minka shadaqatan fa bi ayyihi ma tafrahu gambaran cenah Allah tong nanyakeun ka kuring cek nu saleh teh lamun aya jalma datang ka anjeun rek ngirim harta cenah nu saurang tarajo deui jalma datang ka anjeun rek nyenta sedekah cenah
cik anjeun leuwih bungah ku jalma anu mana, jalma anu datang ka anjeun ngirim harta atau jalma anu datang ka anjeun ngenta sodako. Kebenaran di anjeun keur aya gitulah mafhum nama. Anjeun keur boga rezeki, keur boga duit, boga dahareun. Tuluy aya anu ngirim bolu ka imah. Nu saurang deui aya nu kalaparan. Ngenta beas setengah liter cik atoh ku datang nu ngirim bolu atau datang anu ngenta beas setengah liter gitu. Jawab cenah ada kuring mah bisa ngajawab gitu. Fasakata rajulu maka eta jalma anu nanyakeun teh jempe balik sorangan dalam pertanyaan teh. Faqala al-abdus sholihu maka pok deui eta jalma anu saleh teh nyarita idza kunta tafrahu biman yu'ti kamalan fa anta min ahli dunya. Di mana anjeun leuwih suka teh kun nalika kedatangan jalma nu ngirim bolu gitu, maka anjeun teh kaasup ka ahli dunya. Naon sababna? Sabab pandahareun di anjeun keur aya. Nalika nu menta mah anjeun aya keur merena. Tapi anjeun naha make leuwih suka nalika jalma datang ngirim bolu, tibatan jalma nu datang ngenta beas ka anjeun setengah liter gitu. Berarti lamun kitu anjeun teh jalma anu berat kana kadunyaan dibanding kana kaakheratan. Lamun anjeun leuwih suka ku jalma anu ngenta ka anjeun, anu mere ka anjeun dibanding jalma anu ngenta ka anjeun, maka anjeun teh kaasup ka ahli dunya gitu. Wa in kunta tafrahu biman yahudhu minka sadaqatan fa anta min ahli akhirah. Tapi lamun anjeun lebih suka teh nalika datang jalma ka anjeun anu nyengenta sodako, nu nyokot sadako, lebih suka anjeun ka jalma anu ngenta beas setengah liter teh nalika dikirim bolu hidang gitu, maka anjeun teh kaasup ka sana rohu biman yuqaddimu lahu ma yuhibbuhu. Sabab jalma mah bakal ngarasa suka teh ku jalma anu mere ka manehna perkara anu disuka ku manehanana. Lamun anjeun lebih suka nalika dibere bolu batur berarti anjeun teh suka nanti kana eta itunya. Nalika anjeun lebih suka jalma anu ngenta sedekah ka anjeun berarti anjeun teh sukana teh dina urusan eta lebih sukana teh. Lan yu'tini dunya logikana kieu cenah mun aya jalma datang ka kuring ngirim harta berarti eta jalma nu datang teh keur ngirim dunya. Lamun aya jalma ngirim bolu ka kuring eta teh jalma teh keur ngirim dunya ka kuring. Walladzi yakhudhu minni yakhuduni qatan yu'tinil akhirah. Jeung nalika aya jalma datang enta sedekah ka hartina teh wujudna wungkul menta teh hartina mah manehna teh keur ngirim akhirat cenah ka kuring gitu. Fa in kunta min ahil akhirah maka lamun segmah anjeun teh kaasup jalma anu kagolong ka ahli akhirat fa afrahu biman yakhudhu min kasadaqatan maka anjeun bakal leuwih bungah teh nalika kadatangan jalma anu ngenta sedekah ka anjeun aksaru min farhika biman yu'tika malan leuwih gede kabungah anjeun teh tibatan kabungah anjeun nalika datang jalma anu ngirim dunya ka anjeun ngirim harta ka anjeun. Jadi ngabandingkeun menten dua kejadian, lamun kejadian di diri urang keur ngaevaluasi diri ieu teh eta mah Imam Asy'ari mah. Lamun kejadian dua perkara ka diri urang, anu hiji perkara teh beratna kana kadunyaan, anu hiji perkara teh arahna kana kaakheratan. Cik hate ka mana ti belatna gitu. Lamun minang ti belatna kana kadunyaan, maka iya gede kemungkinan ke di ditu di yaumul mizan timbangan kehadean bakal ngoleang, bakal beratna karena urusan kadunyaan kan memenuhi hawa nafsu gitu.
tapi lamun nalika urang leuwih teh kana perkara kahadean maka cenderung ke di ditu tadi yaumul mizan tadi makan amal hadai teh bakal berat sebab setiap kali bantok antara keakhiratan yang kadunyaan lebih gede perhatian karena keakhiratan gamarana tadi jalma datang nu hiji ngirim bolu nu hiji ngirim beas seleter di urang aya beas atau kumana ya lamun urang leuwih atoh ku ieu itu dihare-harekeun rek nyium kana datangnya antepkeun ieu we urang teh syarat maka lamun kalakuan urang mineng gitu maka ieu teh ngakibatkeun timbangan amal di akhirat urang sadayana bakal ipis kana kahadeanana walidzalika kana balihi maka kukituna keur sabagian jalma ida dakhala alaihi man yuridu sadaqatan man sana ilal akhirati bighairi ujri maka kerjalma maka cara kitu sabagian jalma anu soleh di mana datang ka manehna jalma anu miharep sodako maka manehna bakal nyarita wilujeng sumping ngabageakeun gitu sok ka dieu aya hendak nyium beas sok ka dieu aya anu butuh jajan budak teu boga sok ka dieu ya kebenaran aya teh kitu lah bari pok nyarita manehna wilujeng sumping ka jalma anu datang bari mawa pikeun kahirupan anu nginta sedekah ka urang anu nginjem ka urang eta teh manehna ngan lahiriahna wungkul siga nginta siga nginjem teh hakikatna mah Allah keur ngirim kahadean akhirat ka urang ngalibatan eta jalma hatur nuhun sadira sumpi kaleresan abdi teh bade ngabagikeun beas ieu teh ayeuna teu kudu simkuring ngincit gitu alira datang nyana kasayan kanggo simkuring kanggo akhirat simkuring bari kuring teu kudu init heula neangan nu rek narima gitulah wasas takbilu bil farhati wat tarhabi sarta manehna nyambut kana kedatangan jalma nu ngenta sedekah teh kalawan pasemon anu marahmah jeung ramah gitulah. Bapak Ibu salena sumuring dihormat eta gambaran sekilas mentennya tina hiji sisi maka urang teh aktivitas di alam dunia teh sering pisan gitu bantrok antara hal-hal jeung nyumponan kabutuh nafsu gitu. Uraya di akhirat kan aya dua golongan jalma ahlul dunya jeung ahlul akhirah teh ahli dunya ka neraka ahli akhirat ka surga maka nganu harti ieu teh pepeling ka urang sadayana kudu mineng mangetan diri urang sadayana cik nalika bantrok antawis waktu sholat sareng sinetron gitu. Ari sinetron bukan nyemponan kahayang punya nyemponan bubutuh. Ibu lebih tibelat kana sholat gitu. Lamun seseringna tibelat kana sinetron nganu arti ibu teh bakal ipis ke keakhiratanana sabab leuwih ngutamakeun kadunyaan tibatan keakhiratan. Seueur contohna tekedah ditataan hiji-hiji. Ya kitu dina kahirupan nalika urang sadayana bantrok dina hiji suasana aya dua perkara anu hiji mah sifatna teh bubutuh cek nafsu anu hiji mah cek nafsu teluyu tapi eta teh keur kaahiratan. Maka urang hartina kudu leuwih ngusahakeun lamun nya engke di akhirat hayang kaasup jadi golongan ahli akhirat maka pereketkeun nalika tunuh bantrok
jeung tahajud merenang rek ngagugu tunjuk tuluy ngagugu tahajud gitu tah contohna mah nalika lapar bantrok jeung saum leuwih loba ngagugu saum pikeun saum atanapi nyimponan si beteung pointen nalika maca Quran bantrok jeung nyawa HP itu karena ieu mah kana HP nya di bumi geus sadayana nalika bantrok jeung jadwal ngaos di al jihad ieu kagok ngomen can beres jabaring anggota teh aya 230 kudu ngomen heula saetek we eta waktos teh ngaos ka kantun lamun remen gitu aduh ipis harapan sok sanajan urang sadaya nangke di akhirat hayang jadi ahli akhirat tapi kanyataanna nalika di dunya leuwih ngutamakeun urusan nafsu urusan kahayang tibatan urusan keakhiratan maka hasilna saur Allah tadi kami nanti moal aya sakabul bakatul oge tina amal anu ku kami bakal dirugikeun kanyataanna bakal kitu engke lamun di dunia lebih tibelat kana kadunyaan engke ge catatanana di ditu pahalana ge di ditu bakal kitu persis gitu atuh lamun tadi sareng kitu urang sadayana mangga urang sami-sami ningkatkeun kasadaran rehing hirup di alam dunia teh duka sabaraha taun deui urang teh leuheung mun taun deui aya duka sabaraha bulan deui leuheung bulan aya keneh bulan duka sabaraha poe sabaraha jam deui gitu rerencangan simkuring sehat-sehat ngabonceng geureuhana gitu udah kalau dumina teh tuang heula ibak heula direngas macet kieu napa kieu jago prak begitu buku-buku cik lamun tumi baka urang kumaha dina kaayaan urang can siap dina nalika urang sadayana sa ring-ring dumadi sarenggak saparipolah ngan leuwih prioritaskeun keur urusan nafsu meureunna kacida rugina lamun geus meuntas ngaliwatan pantau maot teh ka ditu maka eueuh deui kasempetan keur urang pikeun memeres hirup urang pikeun ngumpulkeun bekal keur kahirupan di alam jaga sakitu anu kapihatur mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kakiatan ka urang sadayana oge urang sadayana teras-terasan ngadua ka mantena dibarengan ku ikhtiar mudah-mudahan urang sadayana ke anjog di akhirat teh kalebet ka golongan ahli akhirat anu insyaallah kadituna bakal nempatan surgana Allah Subhanahu wa taala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.